La ilaha illallah al-malikul haqqubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wadil Amin Allahumma salli ala Muhammad Shafi'i wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi bil afiyah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil bariyah wa ala alihi wa sahbihi dzabil nufusiz zakiyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil abyar wa mutahibatil yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil akhyar adadani anillahi wa iqbali amma ba'du faya ayyuhal hadirun al-kiram usi wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi atina mahabbataka ridhaka wa ma'rifataka La ilaha illallahul azimul halim La ilaha illallahul rabbul arsyil azim La ilaha illallahul rabbul samawati sabi wa rabbul ardi wa rabbul arsyil karim Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil karim wa huwa asbaqul qailin a'udzu billahi samii'il 'aliimi minasy syaithaanir rajiim ala bi dzikrillahi tatma'innu qulub wa lidzalika qala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun qala nabi sallallahu alaihi wasallam afdalu ma butu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah lawan ngamanfaatkeun waktos anu didadasaran ku ngamanfaatkeun yuswa urang sadayana mangga urang sasarengan nyukur ka hadrat Allah Subhanahu wa taala tina rupi-rupi kanikmatan anu dipaparinkeun ka urang sadaya utamina nikmat iman sareng Islam mudah-mudahan disarengan paos yuswa sarta disarengan sehat walafiat kalayan keberkahan tami-tami kasayan tami-tami ditinggalian tami-tami dedengean dina kasae kasayan tami-tami ucapan petekadan sareng lalampahan urang utamina sing dugikeun ka dugi kana kasampurnaan iman sareng Islam urang sadaya tiasa sasarengan oge tiasa pepenak sareng jalmi-jalmi anu pengin rahmat sareng karidoan Allah Subhanahu wa taala di dunya dugikeun ka akhirat. Terhilap selawat sinareng salam muga dilimpah curahkeun ka junjungan alam yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge ka kulawargina ka para sahabat kepada tabiin atbai tabiin tuhun mugi ka urang sadayana mudah-mudahan urang sadayana sing kalebetkeun jalmi umat kanjeng Rasul anu teu putus harepan tina rahmat Allah sarta salamina ngarep kana pitulung magfirah Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan urang kaen syafaat di yaumul kiamah amin ya rabbal alamin.
salajengna lumasar kana apriyogian urang sadayana dina ye waktos daya sanes rena urang sadayana teh butuh nganyahokeun kana diri sorangan nya, butuh urang teh nganyahokeun kana diri sorangan istilahna supaya urang hadir dina ieu tempat di masjid supaya urang teh kagolongkeun jalmi anu tahu diri disebutna tahu diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala, tahu diri di hadapan Rasulullah, tahu diri di hadapan para ulama, tahu diri di hadapan para wali, tahu diri di hadapan para habaib, tahu diri di hadapan orang-orang yang telah mendahului kita dalam kesolehan. Nah, jadi bahasa Sunda aing padahal tadi tas ngagoreng sampo. Ya. Semoga kita di hari ini nah jadi bahasa Indonesia. Ya, yang pernah roti san aya ya. Kareng aya kopi ya. Namanya. Jadi jalmi anu nyaho kana diri sora. Nah, gitu ya tadi antaris. Nu mana diri urang teh nyaeta anu butuh kana naon? Butuh kana pitulung Allah sahaja mana nu teu butuh kana pitulung Allah. Boro-boro jalma anu cageut, anu gero ge hayang pitulung Allah. Boro-boro jalma cageut, jalma gering hayang pitulung Allah. Para ibu sadayana sakali deui urang hadirna dina ieu tempat, ieu majlis, majlis dzikir karena Allah taala sanes nyaeta supaya urang sadayana lebih mengetahui lebih nganyahokeun kana naon kabutuh urang sadayana. Sadayana manusia moal penak, moal papanggih jeung nyaeta moal kapenak jeung katenangan, jeung kabahagiaan, jeung katentreman, jeung ayeuna kasenangan. Moal papanggih jeung kasenangan kecuali lamun eta jalma geus bisa deukeut sareng Gusti Allah. Nah, kitu nya sakali deui uyan deui. Sadayana jalmi moal papanggih jeung kasenangan, jeung katenangan, jeung kabahagiaan, jeung kagumiraan. Sadayana jalma moal papanggih jeung ayeuna katentraman jiwana lamun eta jalma can bisa deukeut jeung Gusti Allah. Can deukeut jeung Gusti Allah mah moal masing boga lubak libuk seueur tuangeun, loba harta banda babaturan teu kurang di tengah lembur wae nyebut karareueung ieu teh meni hot melang meni sararedih di tengah-tengah nanya di tengah lembur mitoha pan ayeuna aya kitu tatangga aya RT boga RW aya nya masih keneh nyebutkeun sedih nyebutkeun melang nyebutkeun hore hariwang nyebutkeun loba kasieun loba kapaur eta dikir teh tong tarik-tarik teuing sieun kunaon sugan modar wae keur dikirna sieun kunaon la ilaha illallah la ilaha illallah bari gideug-gideug tah sugan aing kelenceng wae hulu tah keur dikirna sieun kunaon nya di tengah lemur wae di jero masih kitu wae loba sing horeng jauh keneh jeung Gusti Allah. Jeung Gusti Allah na jauh jeung Gusti Allah. Nah gitu. Hayang caket sareng Gusti Allah. Hayang karek hayang batur arareng geus di taun kamari. Nya. Ieu upami urang hayang caket sareng Gusti Allah. Nya. Kudu naon atuh? Kudu naon? Kudu tahu kudu nyaho urang kana diri sorangan kudu nyaho kana diri sorangan. Iya, kudu nyaho karena diri sorangan, diri urang teh anu butuh, diri urang teh anu hina, gitu. Diri urang teh anu hina. Sing sakali deui dek nanya ke, ari anu agung teh saha anu mulia teh saha Gusti Allah? Ari Allah mulia teh, agung teh Allah teh. Ari setan mulia teh, agung teh. Ari jelema mulia teh, henteu. Aya jelema agung teu. Aya jelema anu mulia, aya jelema anu agung teu aya. Ibu. Ari setan hina. Ari jelema
hina sarua jelema oge nya ku sabab jelema eta jelema hina nya eta urang kudu butuh ku pitulung saha Gusti Allah supaya henteu kekal henteu netep dina kahina kahina geuleuh jelema mah tadina oge geuleuh tadina oge jelema mah tina cai ngabuci yai jiga nu bobonasan dikitukeun teh rapetnya cia jadi oleskeun teh goblok sia mampok gitu. Aka aing ngaleskeun kitu sia. Iya, lamun aya nog mere nog ge samangkok ye ti hayameun bi eta bakal jadi hayam ye. Bikeun hayam teu hayam dah digorengnya. Tapi lamun pijelmaeun ye ngabuciay ye. Tadi beunang peuting ye ngabuciay daek teu. Daek teu bakal ku hina. Tina cai anu mahir, tina cai anu hina. Ngan nyaca na jelema bisa mulia sabab deket, sabab butuh ka Gusti Allah. Sabab deket jeung Gusti Allah. Sabab deket jeung Gusti Allah. Ah, kumaha cenah abdi meni hayang pisan. Hayang pisan deket jeung Allah teh deuk beurangna, deuk peutingna, deuk dincangna, deuk di poekna, deuk di kota, deuk di kampung, deuk dikeur sorangan, deuk lobaan meni hayang teh deket jeung Gusti Allah teh abdi mah. Ibu hayang, hayang terang carana upami urang hayang caket sareng Gusti Allah, hayang terang carana. Ieu mah isuk keneh geus bararingu. Ngora keneh geus sedih sumedih. Ngora keneh geus sedih. Ngora keneh geus bingung kumis oge karek ti ulamar geus bingung. Nya. Pamuda sedih kunaon sedih maneh ngalamun? Ngalamun sedih kunaon diputuskeun cinta? Putus cinta eta santri. Diputuskeun ku awewe kuat ka ngahuleung. Allahu Akbar. Dunia majar maneh teh cenah meskipun bintang nah beribu-ribu bintang di langit hanya satu yang hanya satu yang bercahaya meskipun beribu-ribu wanita yang cantik hanya engkau yang kucinta Allah wa tidituna lalaki bersedih ku awewe Allah wa tidituna lalaki bersedih ku awewe Allahu Akbar. Jadi, eta jauh jeung Gusti Allah. Jauh jeung Gusti Allah. Jauh jeung Gusti Allah eta bingung eta. Hayang cenah abi mah teu caket. Ngan hiji-hijina syaratna supaya urang caket sareng Gusti Allah. Naon? Lamun urang hayang caket sareng Gusti Allah, syaratna ukur hiji naon? Hah? Lamun hayang caket sareng Gusti Allah, syaratna ukur naon? Syaratna jik lamun hayang caket sareng Gusti Allah kudu kumaha syaratna teh nya eta kudu naon lamun hayang caket sareng Gusti Allah kudu bersih contohan bapana salakina casti sawal kalaloto kulutop pinuh baju sambi gabrung ke pamajikanna ngamak moal can kuku umah atuh nabi kalacat teh kana keramik ka imah terus sare dina kasur bakal kumaha ari bapa gel sare leutak kungkul sare dina kasur leras boro-boro ngagabruk di deketan ge mu eta logikana mah atuh lamun urang hayang deket jeung Gusti Allah hiji-hijina cara mah ieu teh urang kudu bersih derengan bersih titingalian bersih ucap bersih tekad bersih lampah lakalakuan urang bersih hati patekadan urang, bersih hati urang, bersih otak urang, ulah piktor, terang piktor, naon piktor, pikiran sia kotor, nya, pikiran kotor, nya, piktor, sebutannya, nah, nya, kumaha cenah atuh cenah meni abdi teh meni hoyong bersih, nah, upami ibu hoyong bersih, urang teh kudu upami urang hoyong barasih kudu kumaha kudu babarasih hareup yang bersih mah terutama bersih patekadan ya bersih ya Bu upami jalmi anu tos bersih hatena teu aya tempat anu pang indahna iwati masjid ceuk saha ceuk jelema anu bersih hate tah teu aya deui tempat anu pang indahna, tempat pariwisata, tempat ayeuna hiking, tempat naon? Tempat ayeuna rekreasi,
tempat ayeuna mencurahkan segala kebahagiaan iwati masjid cek jelema anu berarti hate. Nah gitu. Teu aya soranya, teu aya sora anu kadeng anu pang indahna iwati Al-Qur'an. Eta cek jelema anu berarti hate. Kan ku sabab urang mah masih kene kotor hatena kadeng anu maca Qur'an teh komo anu maca Qur'an mah aki-aki. Numaja subhana allazi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim mimma la ya'lamun. Teu pangneuneunkeun dina HP lah goreng sorana tong diteuneun dina HP nu kitu maning neuneun lalaguan dina HP. Teuneunaheun ngadenge Qur'an teh da hatena kok kotor, ada yang dikir la ilaha illallah hati siya kotor ta. Nah tengenahun ada yang dikir tak gitunya cik ada yang tengenahun ada yang dikir sahib iblis sase setan itu boleh dari lamun lalaguan kenahun jadi ngekunana laguan nahun panidaya guna teh cenah cek saha kotor hate jauh-jauh sugan kieu tos nyadengkeun lalaguan teh sajam satengah atawa setengah jam tenang hate teh tarahnya tarah malaya tapi lamun tos dikir ada bi dzikrillah ta tamainul ulu eling-eling misaun Allah Allah ya resep ti Allah. Hanya dengan zikir kepada Allah maka hatimu akan gembira, akan senang, akan tenang, akan merasakan ketentraman dan kedamaian. Lain ku harta benda, lain ku rupa, lain ku naon loba balad, lain ku. Hai. Cigana ieu cigana lamun loba balad tenang. Moal ari jauh jeung Allah mah. Tapi sok sana jam sorangan di jero kuburan ari deket jeung Allah mah tenang. Leres. Leres kitunya. Ulah dugikeun ka urang teh aya paripaos ka duhung mah taratiheu. Ka duhung. Lamun mah ngagugu urang meureunan ayeuna teh moal kakerlepan dina. Lamun mah ngagugu, lamun mah ngadenge urang teh ayeuna kana pangeling-eling moal naon. Moal kekerabakan di neraka atuh waqalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir pan ku sabab nontorekeun ku sabab nya jajaweun ka ngajak diajak oge harap masyaallah mudah-mudahan eta teh saha urang jajaweun ka adan sorangan ngajakan batur di adanan ge harare. Wah, jika tungtung dunia oge okay, neangan ketenangan cenah ketenangan teh aya di sisi Balong, aya di sisi Cimanuk. Ah, di sisi Cimanuk mah aya kamajuan, museup wae dan ngegebrus atuh ari maju. Sok museup mah da mah aya kamajuan. Mun ditotong. Nah, gitu nya. Sare deui, teu aya kajabi urang niatna nawae itu taqarruban ilaung. Ilallah niat abdi ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah. Syaratna ukur hiji tadi, bersihan pikiran urang. Maksudna bersihan pikiran urang, bersihan hati urang mangkaning ayeuna bade menyongsong kana sasih Ramadan, terutami si bersih heula ayeuna pikiran urang bisa aya pikiran kotor. Sakotor-kotorna tai ayam, sakotor-kotorna tai kambing, eta masih keneh bisa dipake gemuk. Ade ulah ditinggali najis, ulah ditinggali geuleuhna. Meni bibir gidiga ningali tai doma, ningali tai hayam tong bibir gidiga. Eta nu kotor wae bisa jadi indah lamun naon? Lamun bersih hate. Nah, itu indah. Artinya lamun kotor hatena, Bu, ya jelema nu kotor hate teu resep papangih jeung inung bapa, teu resep papangih jeung dulur, teu resep papangih jeung batur salam. Batur salemur, ningali batur salemur maju, muriang, panas tiris. Ningali batur salemur, ningali tatangga, menang keuntungan, langsung dioksigen. Eh, no. Oh, kade. Ayah kaduaat.
orang teh kudu pikiranna kudu aya kudu atuh. Bu, terakhir, lamun jelema bersih hatena, manehanna bakal boga keyakinan bahwa rezeki jelema nu aya di alam dunya ieu teh sarua rezeki mah sa alam dunya. Ninina jeung incuna jeung bapana jeung inungna jeung tatangana jeung RT jeung RW sarua kabeh rezeki mah. Jeung menteri, jeung bupati, jeung presiden, jeung RT sarua rezeki teh Allah mah. Rezeki mah saudara-saudara ge saru. Nah, cenah geringan itu mobil cenah. Ojeung eh pagaweanna berat. Ari eta teu boga mobil nah pagaweanna hees. Berarti sarua rezeki mah. Hah? Contoh anu loba duit ya, tapi gering. Ari eta mah teu gering, sageur eta mah ngan teu boga duit. Ari nu boga duit gering duitna geus saha? Ke dokter, geus sarua atuh bareng kitu mah. Ya, kitu nya. Sarua. Moal dibeda-beda rezeki mah. Mari beda-beda rezim. Sarwa sadayana oge. Teu diwilah-wilah. Tempat mana urang boga kayakinan eta tepi ka pribadinya berarti hate urang geus bersih. Lamun urang masih keneh beda cenah yo, beda jeung batur. Rezeki teh kitu nya berarti naon? Berarti hatena can bersih. Nah, kitu nya. Sakali deui. Geringannya geringan kieu meni asa deukeut teh ti dieu ka Jakarta teh nya naon sababna? Naon sababna? Jalana beres. Asa teu karasa nya ti dieu ka Jakarta teh mobilna bersih, jalana beres. Bersih. Nya deukeut. Nah, kita sadeukeun ari bersih mah. Coba lamun jalanna teh kotor. Oh, mobilna kotor. Asa sapoega asa sataun. Nah, kitu nya. Mudah-mudahan atuh urang sadayana di lungsuran nyaeta tami-tami kabersihan terutami ayeuna bade ngaos naon bade muka lembaran anyar ya teh bu saderesna mah dina buku anyar dieusian ku maca shalawat Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi insyaallah kita dugikeun ka sakumaha biasa kirang langkung sabada insya urang nya ulawaka ya. Insyaallah moal korupsi waktu moal anger saya kitu anger bagikan ka satacan sare atunya urang salam saya kitu anu kaaturkeun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.